Mang, Hah? nak ke mana sih? Iya, urang ka dieu barang ulin. Ayo ulin lah, orang nak ke mana sih? Heeh. Hah? Cih. Teh, duit teh. Cih, ulah sih anu mah zaman bising duit ieu naon? Bising dipujakeun teh sia. Duit wadah. Duit wadah. Iya, Iya, lebar 50.000. Kan kok masa urang geus sarua mang butuh duit teh lebaran tapi itu kudu Oh, ulah. jaga nya heuh. Bising diwadah-wadah anu mah zaman diwadah-wadahkeun ku duit. Di wadah-wadah duit. Heeh, kan nyokot duit ge 50.000 kepae kumaha nek lebaran geus Ah, kitu. aing hayang rupana mau. Geus tentang banget ya. Kalau nguruskeun duit itu tadi pahala urang mah ah wadah naon geus urang balik we tong ka ditu dek tujuan urang beda ka ditu. Urang aya perlu. Hah? Urang aya perlu. Perlu ka mana? Rokok tinggalin di imah urang balik nya. Oh. Kajen? Nya ulah lila teuing. Wah, urang sakedeung mah Tolong cagel nungguan Heeh, tungguan di tungguan di dieu nya. Heeh. Urang nek nek rokok sakedeung. Heeh, iya, iya, buru buru buru. Ada rokok teh asik buru. Yo.